milu-milu. Kemana? Masa mirip aing euy. Namanya bisa kembar jeung si Tantan. Hah? Nah, bisa kembar jeung Tantan. Gawean we yuk. Yuk we lah. Yuk, susukan. Dia gerak dia. Kumaha? Kan ke ya. Oh, iya. Aing aya ya. Mana babaturanna si Tantan den? Heeh. Boga nomorna? Boga. Yo. Pan mana teh babaturanna? Hayang ngudut embung. Hayang. Yo. Kesena di video call mana teh. Mana kesena ditenggalan ku aing nya heuh. Tapi ulah asli. Nya mau ditenggalan di gitu-gitu we hungkul tah. Geus Tantan cenah mawa ka dieu cenah. Mau duit. Udud. Heeh. Sok. Mana nomor sana? Tah. Tah. Halo, Yo. Tan bantuan Tan. hah? Kunaon mana? Ampun Tan, bantuan ke dia Tan. Halo, Tan. hah? Ah, Kunaon mana? anjing. Bu, udud ke dia. Udud, Yuk. Lamun mana teu mau udah dia babaturan mana bisa paeh ku aing ye. udah teboga udud Tan aing mah. bantuan Tan. Aduh, anjing. Hah aing. Iya di kampung iya ya, anu ngaranna teh Kampung Waduk RT 32 RW 13. Anu hareupeun cawa tapi rokona moal dianterkeun ka dieu. Teu neunna tangkal cau. Heeh, Pak Guru. Geus ora. Mana tangkal cau teh? Oh iya tangkal cau. Oh itu sawah. Yo. Di dia ya. Tah. Buru mana kita keluar aing ada kuan. Dia lah. Dihandap. hadiahnya aja yang tadi bawa di situ. Nah, terus ya namanya bisa kembali yang citatan gitu. Terus itu nyawa tuh. Ya uang gawean gitu, uang harian
Namanya bisa kembar jeung si Tantan. Oh, gitu udah kan dulu goblok. Ya hantu. Oh. Tuh. Kadeuleu tadi teh goblok sakitu mah. Ya heunya. Da diuk lah. Namanya bisa kembar jeung si Tantan. Hah? Nah, bisa kembar jeung si Itunya Tantan. mah tuh. Gawean we yeup. Mak. Ke ieu we lah. Hah? Yeup tuturkeun. Mad. Iya, aing teh lem. Aing kan tadi dia nya. Kapan langsung ke tukang langsung. Langsung kieukeun aing ya. Jika aing masa eta ka mana dikukur. Sabar gua lagi konten, sabar ya. Jemput. Mak. Tukang mana teh langsung dikieukeun aing dibawa ke tukang mana dikitu dibetot. Oh. Action. Nah, ini keren. Ulah kaciri jangan deh. Kok belum?